Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kanca mitra anu mikareueus tur mikasono dongeng Sunda, nyanggakeun pidangan sasakala situ patenggang wilujeng ngadangukeun cinta mibanda kakuatan nurohaka. Cinta merlukeun perjuangan jeung pengorbanan kalayan disorang ku hate nu ikhlas. Najan dipisahkeun ku anggangna tempat, tapi ku cinta mah mau burung jauh di jungjung, anggang di teang. Ki Santang jeung Dewi Rengganis nu ngawiru cinta munggaran. Hiji mangsa manggih cocoba kudu paturai paanggang tineung. Sanaos kitu ari ati papada, ati mah teu oleh cumantel, peureum kadeuleu beunta karasa. Anu akhirna ngajurung duanana pikeun maluruh laratan sewang-sewangan. Dewi Rengganis maluruh laratan Ki Santang, pon pira lagi sabalikna pateangan-teangan tung dugi kanyaliksik ka tepi suwiri. Cunduk waktu ninggang mangsa antukna Dewi Rengganis sareng Ki Santang teu burung patepung lawung pamprok jonghok di hiji tempat kalayan disaksian ku hiji batu gede anu kiwari katelahna batu cinta. Junjunan buah ati di pawenangan, nyanggakeun raga katineung anu ngancik dina asmara. Isim abdi teh parantos apruk-aprukan maluruh laratan salira. Nanging ikhlas ridho dugi ka ayeuna urang tiasa patepang di barung hate kebek kabagjaan. Kitu saur Dewi Rengganis. Dedeh teuing geulis akang oge apaan salam ieu teh lumampah tanpa tujuan. Estuning nuturkeun indung suku teh sanes bobohongan. Demi anu diseja taya deui iwal ti patepang sareng salira. Kiwari akang kacida bungahna, bungah kagiri-giri wireh urang patepung di ieu tempat. Waler Ki Santang. Dewi Rengganis sareng Ki Santang silih cacapkeun ka sono di luhur batu gede, batu cinta. Salajengna Ki Santang ngedalkeun pamaksudanana pikeun nyandingkeun Dewi Rengganis. Tangtos bae Dewi Rengganis teu nampik sasat tos jadi cita-citana ti kapungkur. Kilang kitu Dewi Rengganis aya panuhun ka Ki Santang. Manawi teu kaabotan, isim abdi teh gaduh kahoyong. Mangga geulis hoyong naon bae moal burung ditarekahan pikeun ngabuktikeun cinta akang ka salira. Duh, junjunan buah hate isim abdi teh hoyong dipangdamelkeun situ sareng parahuna kanggo urang duaan lalayaran. Situ
Sumuhun junjunan. Sumangga ku akang dipangdamelkeun. Akang ikhlas. Tangtos bae geulis bujeng hingga ukur situ dalah dipiwarang ngadamel laut oge. Tangtos akang bakal narekahan sakamampuh akang. Hatur nuhun akang. Kocap Kisantang anu katelah mibanda kasaktian langsung ngetrukeun sakur pangabisaanna. Kisantang nenjrag lelemah dibarung ku kawatan anu rohaka. Bumi ingeung sarta cai nyusu ngeburial. Cai nyusu ngeueum eta patempatan tug dugi kajadi situ. Teu hilap Kisantang oge ngadamel parahu kanggo lalayaran. Sabada Kisantang tiasa nohonan pamundut Dewi Rengganis. Tangtos bae Dewi Rengganis oge henteu sulaya kana janjina. Kisantang sareng Dewi Rengganis maheutkeun janji meungkeut cinta ku pertikahan. Tah kiwari situ Patenggang kakoncara minangka salah sahiji tujuan wisata Jawa Barat. Nah bet katelah Patenggang teu anu terang secara pasti da anu eces mah kawitna tina patengan. Maksud patengan teh nyandak tina lalampahan Kisantang sareng Dewi Rengganis anu silih teangan atanapi pateangan teangan. Demi parahu anu didamel ku Kisantang tea kiwari ngajang gelek jadi hiji pulau anu pernahna di satengahing situ. Eta pulau teh kiwari dinamian Pulau Asmara. Tangtos nyandak tina asal muasal parahu anu dianggo ngumbar asmara ku Dewi Rengganis sareng Kisantang. Dumasar tina eta legenda atawa sasakala kiwari tumuwuh kepercayaan atanapi mitos di sabagian masyarakat utama nama aya nu kagungan pamadegan yen sing saha bae anu nuju papacangan bakalana hubunganana pami lalayaran di situ Patenggang. Ku ayana eta mitos seueur anu wisata ka situ Patenggang teh disarengan ku bebenena sewang-sewangan. Cag hatur nuhun mugia tiasa janten panglipur kalbu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.